kieu boa-boa ngan ukur panasaran ningali si Ohang. Heuh ieu mah aya nanya panasaran ningali si Ohang atau warek ngaji ka dieu teh. Hah? Halalala. Nepikeun ka aya makmum protes bapak teh. Bakatku imam nasal se kapan sok giliran imam teh geuninnya aya imam nu santai aya imam nu rusuh geuning. Ari mangsa imam nu rusuh mangkat, mangsa imam nu salse mung. Ari mangsa imam nu rusuh mangkat, dilalahna imam anu sok rusuh teh muncrut. Atuh digantian ku imam anu santai nepikeun ka aya makmum protes. Kumaha cenah? Eta imam maca Fatihah na teh meuni santai. Aduh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Eta makmum nu saurang celenggeuh. Aduh. Ya saha atuh imam teh santai-santai teh. Ampun. Denyaho aing teh buru lalajo ikatan cinta. Apa we? Mangkaning si idoi keur ramena. Aduh, ampun. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ari kuduna mah kitu. Kan eta makmum saurang mah lain. Kumaha atuh? Amin. Pakitunya. Amin mam boro mam. Rusuh mam ikatan cinta mam. Si idoi mam men bah mam boro mam. Ai ku imam meureun kadengel. Aya makmum reseh awas ya ku aing diheureyan. Kalasaruana. Tungtungna tarawih lain khusyuk kalah ke perang batin. Eta imam rek ngaheureyan makmum tas maca Fatihah der maca Yasin. Yasin. Coba dikiroahkeun. Bismillahirrahmanirrahim. Eta makmum astagfirullahaladzim. Nyaho rusuh dulu kalah ka kiroah. Dasar imam belenggu. Tidak. Yasin. Dulu eta. Imam burung. Sadu mungkuk pabalituk haram dempak pabalatak isuk aing moal deui taraweh ka masjid ieu. Ka mana atuh taraweh? Kajeun teuing masjid itu anu jauh tapi ngebut taraweh. Katana saeutik bari. Nu kieu pamimpin anu teu ngarti kana kahayang rakyat. Wajarkeun teh awas ya anu jadi imam penting ieu. Lamun sia nyalon kuhu moal dipilih wah. Cacap dina ibadah kita ngarti karena kahayang rakyat komo meureun di masyarakat deuleu kali dibawa kana politik dasar udah nakal eta hese syamarukna rek dibaca kabeh heureunnya surat Yasin teh Yasin Allahu Akbar eta imam curi hak tah mun tadi atuh shot nyalon kuwu didukung bae alah budak ngora genah dibawa taraweh rusuh malah budak ngora mah kadang-kadang imam besok dialokan ya bu oke dialokan segala rupa
cek imam Allahu Akbar, cek budak orang Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah, sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cek aing teh eta budak semangat-semangat teuing taraweh. Barang diliuk teh budak nama keur diuk we anggar. Budak ngora genah di bawah taraweh nu karunya mah aki-aki. Eta mah aya aki-aki limaan keur taraweh di bawah ngebut jungkal jumpalik barang beres taraweh diliuk teh aki-aki nu limaan geus ting jarungkal. Karunya nya aduh ampun kana. Aya anu beuheungna nilep. Aya deui. Aya anu turna nyengsol. Aya anu tarangna pun cenur. Pasti. Balas budak-budak imam tidak ada lagu. Pasti kitu na. Aya anu huntuna rompol. Matak ti harita eta aki-aki anu limaan sepakat membentuk komunitas taraweh aki-aki. Gitu. Aklamasi dibentuklah ketua komunitas aki-aki tuluy sambutan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kasanaya para aki-aki ngahaja urang ngayakeun komunitas aki-aki teh kusabab menjadi marga lantaran piraku unggal beres taraweh kudu pingsan wae. Atuh ayeuna kumaha lamun urang ngayakeun tarawehna khusus aki-aki nah satuju breng aki-aki hungkul tarawehna. Imah si aki nu jadi ketua diikhlaskeun jadi masjid khusus aki-aki. Nyawe si aki mataraweh nate lalila rapih nate jam 2 jam 3 beres taraweh tuluy saur rek telila kumaha dulur aki-aki mataraweh nate silih dagoan geuning maca Fatihah ge sajam setengah da keselangan bae ku batuk jeung ku mengi. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh. Alhamdulillahirabbil alamin. Barang poho ayat teh kalah balikan. Paling deui lainna. Eta barang maca kuliah geuning meuli pabulit. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum a'biduna ma a'bud wa la ana a'budu ma abadtum wala antum abiduna ma abud wala ana abidu ma abadtum wala antum abiduna ma abud wala ana abidu ma abadtum wala antum abiduna ma abud wala cek saurang teh lain eta aing teu salah denge kitu kunaon kitu lur geuning dedengan aing masih aki pabelit bae dina abud nepi dedengan aing ge abud lain salah denge ieu geuingkeun bisi batal salatna geuingkeun wala antum abiduna ma'bud wala lakum ki wala antum abiduna ma'bud wala nabidu ma'bud lakum cok nu saurang teh sing tarik lur da si aki eta mah torekna geus parah. Wala antum abiduna ma'bud lakum dinukum waladallin. Atuh amin deui wae. Atuh salat teh anggeus-anggeus ya. Mang saruku anu pangtukangna asam uratna kambuh huluna puyeng. Salonton ka hareup nyundul bujur nu hareup anu kasunul pak solongkrong nyundul deui pasunul-sunul sajajar ngadapang kabeh. Ya. Tanu mawi dina selebah dieu ieu ngaji teh keur ngeusian rohani urang. Mudah-mudahan urang dieu sing karuat rohani. Amin. Sing karuat iman. Amin. Tah, urang kumpul di dieu kalayan dibeungkeut ku kalimah la ilaha illallah. Eta.
La ilaha illallah supaya ngehiji urang teh nya lain ragana hungkul urang ngehiji di dieu teh lain awakna hungkul tapi jeung batinna jasmanina jeung rohanina sabab can karuhan anu ngariung di dieu teh saha teh ta ayeuna urang beungkeut urang hijikeun ku kalimah la ilaha illallah tong boro batur jeung batur deungeun jeung deungeun adi jeung lanceuk ayeuna diuk ngarendeng can karuhan saha teh nu matak loba ayeuna adi jeung lanceuk anak nalika kolotna maot lain sibuk ngadoakeun kalah kasibuk parebut warisan terus tak kamari ge riweuh geuning pakubu pacaman di lembur sim kuring mah dumeh naon dina masalah bantuan corona geuning bansos nepikeun ka aya nu keur lebaran ai leungeun sasalaman beungeut dipiceun dendam eta teh teu meunang bantuan aya kalana kitu ngalah nyeri hate mah aing 3 tahun teu manggung-manggung sia teh meunang bantuan hanteu heeh seniman mah ripuh kamari teh ngan kanu teu meunang bantuan ulah leutik hate sing yakin bantuan Allah lebih dahsyat daripada bantuan pemerintah. Betul. Lumantak ulah riweuh dumeh teu meunang bantuan ti pamarentah. Sing yakin bae kana bantuan Allah, jeung yakin bantuan Allah mah moal mantak ri. Ieu mah naon tuh da kawas teu barokah Allah teu meunang bantuan tatangga jeung tatangga teu patanya. Dulur jeung dulur pakerung-kerung. Seni jeung seni pabaeud-baeud. Ditah gawe ge meuni hararese tuh cenah minta gawe na kanu meunang bantuan aing mah teu aku pasirikan heeh aing mah teu aku jadi rakyat ya kukubuna cenah kitu aing mah karunya ka kubu euy di lembur sim kuring mah pakubu aya anu nepikeun ka jelema keur nyalon kubuna lintuh geus jadi kubuna jadi pegang lieur meureun ngurus rahayat we hese diatur aya naon-naon kuwu disalahkeun aya jalan berlobang kuwu disalahkeun cek masyarakat teh kenapa jalan berlobang aspalna di hakanan kuwu kitu aya kalana pikir kuwu mana nu beukeun aspal sok da eta cenah huntuna hideung eta mah balas udun ngahariji ah nu urang ku urang keur urang nya komorek aya lomba kecamatan mah kapan majuna teh ku urang-urang keneh ieu teh nya da eta cenah boga kuuna pedit upamana mana ieu mah ari kuwu ieu mah bageur nya pakuwunya pakuwu bageur pakuwu umpamana geuning sok aya di lembur simkuring mah cenah da eta kuuna pedit ulah ararambek pasrahkeun ka Allah ya Allah anu maha asih nu maha kuninga ya Allah keur mah abdi teu meunang bantuan ya Allah jabak kuwuna pedit ya Allah mangga nyangakeun eta kuwu pedit rek dikumahakeun kumaha Allah ya umpamana ieu mah tapi alhamdulillah eta pakuwuna ya Allah ya nyawer sia nyanyahoanan ya penting ieu mah aing moal rek menta saweran ieu era aya Kang Ohang oh lamun teh aya Pak Ohang lamun teh aya Pak Ustad Ohang mah euy jojoh aing teh tong boro kuwu bupati ge diolok komo kuwu nya kamari ge basa manggung di Kuningan si Bingbin geuningnya buru sute nu nyawer dimimitian teh ku kuwu sawios teh kedah repot-repot sawios aya nu surak loba aya nu nyawer eueuh saurna aya Bapak Dewan deui nya tah komo nu kitu mah wakil rakyat uing teh rakyatna ye Bapak urang sadayana meureun anak teh moal ka saha menta teh heeh geus
penting ieu mah ulah ka kudu kitu. Era ku mangohang arek ngeureun ka dieu yeuh. Alah. Lanjut. Heeh. Ayeuna mah ngaji we ngajinya dangke bade diteraskeun ku Pak Ustad Ohang. Urang serius heula we ya. Heeh. Ya. Heuh tak kitu nya. Dakwah ngalangkungan media wayang loba simua. Jang. Urang panggil ku Ustad Ohang lah. Di lewek masya kitu we heula da. Oh ayeuna teh Bapak Ustad Ohang nu diantos-antos ku urang nya. Da urang sina kapayun me urang panggil ya. Bapak Ustad Ohang anjeunna mah keur mah bodor ayeuna janten ustad hijrah mudah-mudahan istiqomah selebritis ongkoh mangga Pak Ustad Ohang gerak kapayun urang duet Bapak Ustad di mana we nu hadir teh palihan dongkal ge aya nya urang timbang oge dugi saurna teh timbang wanerja di mana-mana Pak Ustad Ohang kumaha pesan. Alhamdulillah tak ieu nu diantos-antos teh mangga atuh tepuk tangan heula ka sadayana. Alah. Alhamdulillah Bapak Ustad. Bapak Ustad. Pak Ustad. Maneh? Bapak Ustad Ohang. Itu rumah saya jadi ustad itu lagi. Lain-lain heula bade naros ieu ka Bapak Ustad Ohang. Nges Kang Ohang. Tah gitu. Kang Ohang teh diulem ku panitia teh ka dieu bade naon? Teuing nyaho. Sanes bade dakwah. Teuing nyaho ieu mah pedah we meureunnan acarana ningali acarana kan. PHBI jeung PHBN. Naon PHBI teh? Heeh. Hah? Singkatan? Heuh eta tuh. Naon pan PHBI teh meureun aya hartosna teh. Nya itu peringatan Hari Besar Islam, hari PHBN mah peringatan Hari Besar Nasional. Digabungkeun jadi we hajat rakyat Kiara Payung. Ya, cing aing oge naon? Bener, ayeuna dihijikeun supaya naon? Supaya teu misah. Jadi we anggaran kabeh ka dieu. Nganjigana Pak Ustad Ohang. Naonna? Sim kuring mah murah ya teh. Naonna? Mamahalna mah Pak Ustad Ohang teh penting itu dibayarna teh. Tah maka ge uing lamun nyebutkeun cek uing oge ulah ustad-ustadan, urang mah lain ustad. Da kumaha tuh da hoyong nyebat ustad kapan ayeuna mah sok dakwah geuning Pak Ustad Ohang teh sok. Heuh teh sakur-sakur nu dakwah eta ustad. Oh gitu. Dari dakwah mah eta teh kewajiban setiap manusia. Ngerti teu? Leres. Janten dalang oge tiasa dakwah. Atunya heueuh. Bodor oge tiasa dakwah. Tapi copet mah teh kenging meureun. Meunang. Aya geus insaf mah. Leres. Atuh sanes copet pas insaf mah meureun. Apa nantanna ge nyebutkeun copetnya meunang. Leres. Kadang-kala copet oge sok ingetan dengan ka ieu mah ka dulurna mah geus ulah nurutan urang euy. Eta teh dakwah. Bebeurieun kolot cenanya. Bebeurieun urang gitu. Bebeurieun urang. Padahal eta ge bebeurieun teh kade tah. Kumaha tah? Heuh sok dipake alasan ku kolot. Jang ngaji jang. Nyi ngaji nyi. Bebeurieun urang mah teu ngaji. Padahal mah nah. Da ngaji mah kewajiban sarerea. Teu kolot teu budak. Dah geuningnya hari ini tah ka budak tuluy ari manehna ngajedog parembut remote nya sok kada dengekeun nya dengekeun geura ieu mah cek ieu mun ti mana ti ada ti nanti masjid kadenge nya di mana we Allahu akbar adan Allahu akbar Allahu akbar kieu nu macul geus lohor deui kecrok deui anu mawa angkot kieu geus lohor tereh pisan waktu deui
anu moe tongong anger moe tongong anger budak nama kita subuh hari bapana hayu nyusul mah geus kitu ai bapana mah hayu nyusul nya heeh nita kabarudak eta ning indungna jang geura eta geus geura salat eta geus adan ai manehna kana remote atawa kana ieu kana remote nih kana remote kieu we nonton sinetron mohon sinetron da tadi masih ada sinetron Pak Ustad Ohang mah sineron lain dewek teh ngagoingkeun Pak Ustad tadi teh Pak Ustad Ohang teh nyebatna sineron anu leres mah sinetron sogra nya eta naon atuh eta lah tuluyan anu kana sinetron pada mah cenah yuk buru cenah ka cai atau jang gerak ka cai tos adan gerak sarolat manehna tuluy atau kalakah ke dina HP we padahal mah lain kunana contohan buru-buru leres atuh da cenah ada abdina nuju karesepan nanti nang awewe teh nanti mens datang bulan kamu cek urang dia mah nanti si brewok utah getihnya si brewok utah getih jawara eta lah pokona mah heueuh pan berarti meureunnan heueuh cenah pan tekenging heueuh teu meunang ngalakukeun ibadah salat teu meunang sabab aya haram tapi contohan we api-api kacai tek basuhan tek tuluy keluar cai teh langsung masuk ke kamar ngaringkep we di kamar 5 menit 10 menit wae mah sabari nitah teh sabari nitah budak teh ami disangka sholat disangka sholat nya berarti eta teh metode Pak Ustad metode tah ayeuna metode Pak Ustad Ohang kumaha tah di kulawarga teh tah atunya heueuh kitu kitu Pak Ustad tah osong sholat atunya aya aing kudu ngomongkeun tah eta salah teh tah jelema kadang-kala tah ieu kada kasalahan pot ngabejaannya nita ngomongkeun masalah nu kieu masalah mana sok salat jekeng kita jebakan eta gitu dates demi Allah Rasulullah kabeh di dieu kabeh ge hayang nama nyebutkeun teh osok iraha tah nama aja di osok iraha nu penting mah ieu anu tara salat sok gancang-gancang lakonan salat leres anu cenah salatna belang betong atuh empek atuh gerak tamalan anu osok oge tah nu osok oge ulah pedah osok urang di masjid kali itu keluar di masjid kali itu ningali nongkrong si etanya lain kalakah kikituan ciga aing tuh sholat tuh ciga aing aya teh seueur udah seueur jadi takabur bujeng nu kitu Pak Ustad tah ieu ge aya yeuh ibu-ibu anu weuh pangaosan ngabring aya nu naros naonna kanu anu tara ngaos kanu sok ngaosna kieu naros teh ece kumaha aya doa kunut langsung dicarekan Pak Ustad cek nu sok ngaos teh mata ke teh ngaji cenah kitu atuh kalah embungkeun ngajina teh atunya dagaralak usok ngaji teh lain kitu aya lamun teh nyaho meureun ajakna bebarengan biasa lain bakal amek-amekan ieu mah heuh da ieu jeung ibu-ibu nadi ampun teuing aing mah ibu tas osok rutinan di dieu hei osok ibu nya rutinannya aya majelis di dieu aya tadi payun seueur ketua muslimat tadi payun tah aya seueur pisan tapi beda Pak Ustad beda anu tara ngaos mah tiung teh yang soal
ulah diomekeun sia kada kacirik wae. Lain masalah eta heuh oge osok nu kana ditu ngan ieu lolobana heuh tos di mana tos di pangaosan tos di rutinan di majelis oh muhun naon bae bieu teh anya kitu we bacaan eta senjata udah naon coba naon nu didongengkeunana di dituna nya sabali nyarane Pak juru-juru cicing kieu ustad keur ngomong ge gini kalmah eueuh ieu abi di pasihan geulang ku pamat ku salaki abi geulang nu abi mah cincin anu abi kongkor abi nu belah ditu nu karunya mah ngaranna mah cenah boga salaki teh ni bararakeun abi mah boga salaki teh pedit tani nganu ieu ngabongkar ngabongkarnya bener ngabongkar aing salakina cek aing mah teu kudu diomong-omong malah mah aya nu kieu Pak Ustad abi nuju pangaosan iku sing ngadangu teh cek ibu-ibu saurang salaki urang mah gagawean museup itu museup eta teh kalah didoakeun mudah-mudahan palid moal ke paeh teh jadi juri walungan Ayah Pak Ustad aya kalah ngagorengkeun salaki geus Pak Ustad teh. Heueuh. Kadangkala poho teh disangkana meureunan kabeh teh kudu nyaho permasalahan teh kudu diomongkeun ieu umum. Amin. Tapi seueur ganjaranna Pak Ustad pangaosan teh. Naon ganjaran ka pangaosan teh seueur. Ganjaranana luar biasa nyaeta ganjaran teh naon atuh ganjaran pahala teh jadi urang ka pangaosan teh di antawisna teh syakur nu katincak kuno bade ka pangaosan teh eta teh ngiring pangdoakeun pangmentakeun hapura kanu angkatna teh jadi beuki seueur nu katincak beuki seueur nu ngadoakeun kumaha nasibna urang mun motornya euy urang mana mobil eta nincakan beuki jauh hartina kumaha eta lain katincak kusuku hartina nu kaliwatan jalan ka di depan loba jalan ti dieu eta teh bener sabab naon manehna ngarasa si taneuh wae maksudna merasa berterima kasih mohon karena naon sabab naon dibere kabagjahan dibere panggeuing dibere manehna hayu urang ieu urang poe ieu mah dipake kahadean meureun eta mohon jangan aya kahadeanana aya katerangannya man salaka torikon ilal man syalaka torikon ya tamisyu fihi ilman syahalallahu bihi torikon ila jannah asa nama kitu aing syukur kan naon teh hartosna Pak Ustad sisa anu ngalengkahkeun ka tempat ilmu mangka Allah ge bakal ngalengkahkeun ka surgana Allah. Sanaos nunutan oge. Heeh, keun wae nu batang ka dieu sare bae, uing mah teu jadi masalah. Heeh, teu jadi masalah. Tapi masalah pek teh teh. Leres. Heeh, ngan eueuh bawaeun nu aya teh susuteun. Itu udah geuleuh aya nama loba gara-gara medsos pararoho kana naon-naon teh. Tapi aya bentenna Pak Ustad anu ka pangaosan teh ditekan seueur nu anom yeuh seueur nu ngora ngan bisa ngabedakeun antara nini jeung budak ngora. Ari nini mah mun ka pangajian teh nu pangheulan leuteangan teh tihang atawa tembok. Bener. Keur nyalene maksudna teh nyalene bari calangap gitu geuning nya batur seuri milu seuri bentak aya nu nyarios ka dewek
cenah alhamdulillah padalang canaos pangaosan nganggo wayang sareng Kang Ohang oge mending nyerep ilmu ai sugan aing teh nyerep ilmu sing horeng teh kana sambleh dahdir teh Pak Ustad apunten anu hilap teh Pak Ustad mah acan salah teh heeh matak kitu udah urang diajak ngobrol nyangeskeun bae dasar wa keneh geus da bingung aja menyaur kebalik deui urang ayeuna mah bagian Pak Ustad Ohang da kuring mah atos kuring teh hayang ngopi ngan can aya kopina ieu teh alah kopi mohon mangga biasana mah aing dalam kieu teh dihandap gebuk teh aya wajib aya saroja aing atuh nuhun ka reng-rengan pacamat padewan sajabina padewan masih disiap nuhun Pak Ustad ayeuna mah mangga teraskeun Pak Ustad atuh abi bade hayang udun ngan era aing teh urang-urang ngajengkeun wae ngupikeun dakwahna Bapak Ustad Ohang nya sasiereun sameunyereun aya hikmahna kanggo urang sadayana mangga lajeng Pak Ustad sim kuring bade ngaregepkeun mangga balikan deui aing tuluikeun we nya da kuring teh terus sareng we teh neme 2 kali sareng Pak Ustad Ohang teh jadi teh kala leumpeur Pak Ustad ngamimitian teh nya yok mangga lajeng Pak Ustad abi bade ngopi heula jadi kudu balikan deui aing astagfirullahaladzim sugan teh geus tadi teh nyakeun wae nya bisinya kacan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh a'udzubillah bismillah alhamdulillah la haula wala quwwata illa billah asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidina Muhammadin wal fa'ana minal bala'il mubami innaka ala kulli syai'in qadir subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim fa amma man a'ta wa taqa wa sadaqa bil husna fasanu yasiruhu lil yusra sadaqallahul azim. Para wargi anu sami kumpul di patempatan sadayana wae ti awit para bini sepuh pacamat sareng reng-rengan oge alhamdulillah padewan nuhun padewan Agus di Gerindra oge utamina Kang Eka Pakuwu alhamdulillah nu non naon atunya ngulem lah inti nama udah bingung lah kita aja da saurang mah lieur uing ge naha jauh-jauh acara kieu tapi nita si Ohang da apa si Ohang mah tadi oge da sebenarnya mah nyaan lain ustad si Ohang mah lain ajengan si Ohang mah lain kiai ya jauhaneun nya da si Ohang mah ngan ukur seniman tukang heureuy tukang sabulang bentor jadi lamun engke si Ohang loba salahna batan benerna ulah nyalahkeun si Ohang salahkeun mah anu nitahna geus sidik aing mah lain tukang ceramah titah ceramah bikin baiknya mudah-mudahan we da si Ohang oge moal nitah sesat meureunnan kan insyaallah
si Ohang poe ieu nampak ieu acara teh bungahna aya gede surama bungah teh nya sabab lain guna naon ningali masyarakat anu sakieu lobana alhamdulillah datang ka ieu patempatan di Desa Kiara Payung di Gigireun nanti teh Masjid Al Istiqomah alhamdulillah duka di mana nama gitu nyanyi nama sami-sami hadir di dieu sanajan rada gempeur rada sieun sabab datangna ka dieu boa-boa ngan ukur panasaran ningali si Ohang. Ieu mah hayang nanya panasaran ningali si Ohang atau warek ngaji ka dieu teh. Hah? Halalala. Kumaha atuh? Ai tadi aya we kadenge wae. Kadenge awewe ngomong deh kalau baturna mau ada si Ohang kadangnya si Ohang siang oh siang teh juga teh kaset kita paduli teuing aing mah goreng oge loba nu hayangeun hayangeun ngadek urang cing teh Gusti urang ge tamah rada rempodan heuna tapi dipikir-pikir banget sakieu-kieuna nya tadi je memang cenah aya nu ngomong salain nu kitu teh aya nu ngomong cenah bladituanana teh emang sih si Ohang mah sih kasep mah henteu ngan eta kumanisna cek urang teh nah ieu jelema lain kunaon atau di kitu-kitu si Ohang henteu boro-boro atau sieun beuki ngagebeg aing kumaha teh daratan trek naon boa-boa pasti ngali teh kieu ningali si Ohang teh kieu ini baralik teh kumaha tapi kuningalina cara ricing di dieu mah alhamdulillah geuningannya si Ohang teh ngajan kieu oge meureun teu pikasieun sieun teh ku si Ohang asik resep teu henteu oge mau darahnya tuh jadi inti nama resep oge ulah resep teuing komo ngewa mah ditambahan ngewa teuing mah duh cilaka kacida urang teh poe ieu alhamdulillah teu pupugu nya Bu Bapak teu pupugu poe ieu urang aya naon bisa panggil ieu teh kulantaran naon ku ayana izin ti Allah da urang mah teu ngimpi-ngimpi acan memang eta oge cenah acarana da geus aya cenah geus lila ti baheula heueuh tapi lamun eueuh izin ti Allah urang boro-boro bisa datang ka dieu si Ohang bae ibu bae bapak kabeh nu aya di dieu ge meureun aya izin Allah mah moal bisa datang moal bisa panggil ngan gumantung eta paniatanana siga kumaha datang ka dieu teh naha make niat anu tadi teh hayang ngabuktikeun si Ohang teh kasep atawa henteu atawa memang rek niat ka dieu teh sasiereun sabeunyereun sugan aya bawaeun
kerja di bekal tina naon anu diucapkeun ku si Ohang sugan we eta nu dipihara lain kuna naon sabab loba gara-gara kitu nu dibayangkeunana hayang ningali si Ohang bari jeung diomongkeun ongkoh panggih acan ibu-ibu nu datang ke kieu deh caca buru bisi kaburu datang si bisi kapetingan si buru teu bismillah acan ayo urang buktikeun soang teh ompong atau kasep atau kumaha cenah kitu tah bari jeung ka mana-mana heuh cak pajarkeun soang teh cenah loba pisan sama majikanana tuh cenah naon cai ge heueuh tah geus kitu teh ngago goreng heuh cik tong ieu ari kurang naon isi kuna naon cenah ulah siga si itu teu ngobrolkeun tatangana nu lain isi siga si itu lain kuna naon ibu lamun kitu teh nya Pak punten ya Bapak Ibu lamun geus ngobrolkeun nu kalaritu heuk poho urang kumaha mun urang jujur bubukut Kitajong komo bari jeung Kitajong teh lamun Kitajong heuk punten nya da ibu-ibu sok aya nu ieu nengannya nu latah heueuh nu diomongkeun teh nu kalaritu patut geuningan asa gawel asa dehel asa kehel asa laer ngerti beuleunya kumaha lamun geus kitu cek asa laer teh cukup lah kumaha mun tuluy maot asa laer mata nah soang batanya nyaritakeun ieu mah bongan uing oge baheula sok diingetan uing Kitajong baheula cuk siap matak oge lamun rek ngalakonan naon teh kudu make bismillah atawa di bismillahan heula cekolot tah di dieu sok aya nu kitu Pak Bu aya atau kabeh kudu mah kabeh teh sabab kanyahoana mah ayeuna uing oge enak kieu mun siga nu tadi kumaha Kitajong nu kaluar kata-kata anu teu ngeunaheun kecap-kecap anu teu ngeunaheun tapi lamun nu make bismillah mah punten nya punya Pak punten ieu mah Bismillahirrahmanirrahim. Ari artina teh naon cenah Bu? Pak. Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Cing sunakeun heula. Kalau Kang ngajarna do. Apa tuh? Bismillahirrahmanirrahim. Sok artina nih. Kalawan anu belas asih kalawan atau kalayan nyebat jenengan atau napi asma Allah ari nyebat na kudu tuluy dilapalkeun di dieu nah ieu kadangkala tapi lamun urang diakukeun mah lama kalayan nyebat asma Allah atau kalayan asma Allah kalayan asma Allah sakitu we heula penggal bismillah tuh lamun ngalengkah teh mudah-mudahan imah punya kalayan nyebat asma Allah urang lamun kitu lamun geus diniatan kitu mudah-mudahan ieu urang datang ka pasrahan diri yen ieu teh awak badan sakujur teh ieu awak-awak teh kabeh titipan Allah jadi ieu teh urang teh atas nama Allah urang ngalengkah teh atas nama Allah ieu teh ngagerakeun barang-barang kagungan Allah tuh bismillahirrahmanirrahim nu aya teh dina ketek jantung teh
lamun kita jong minimal Allah la ilaha illallah astagfirullahaladzim lain jika nu tadi asa gewel sabab lumun geus niatan kitu mah ngeunaheun Bu mudah-mudahan bakal dituluy teh urang teh dituduhkeun sabab urang teh geus masrahkeun diri urang ikhtiar keur naon ikhtiar oge ari ngadua bener ngadua nama ka Allah ya Rabbi pasian nabi motor ya Allah ya Rabbi tapi teu ikhtiaran gimana bener tuh beres tuh ya apanya ngadua oh ngadua tuh hayang sirina teh ngadua jeung ngadua oge Bu punten banyak ngadua ulah ditukerkeun jeung kahayang sorangan nya heuh hayang anu balik jeung maksa ngapeuting dina mangsana urang can nu dipikahayang ku urang teh teu nepi-nepi wae urang bakal nyangka Allah teh bohong tuh urang ge sorangan berarti geus kufur nauzubillah bin yo mau ya Allah ya Rabbi abi teh gaduh Masya Allah ya Rabbi kali ayeuna ya Allah ya Rabbi ayah nu kieu amin ya Allah ya Rabbal alamin keluar ti imah da kudu ikhtiar cenah kudu ikhtiar ai keluar ti imah geus kira-kira bulan 20 meter tidinya manggih duit tincak 100.000 cakot ya Allah kok ajak-ajak tadi Allah teh maha ijabah ujung ini kanten aya nu kitu keneh ge aya di dieu ajak-ajakan pacar kitu Allah teh maha ijabah lain kitu kudu mah tanyakeun heula eta duit teh duit usaha bawa nu leungit mah keur mewek di imah teu boga beas ya punya kudu nama di salabarkeun salabarkeun ye abdi ka dieu kitu tuluy we bisi eueuh nu ngaku tah bisi eueuh nu ngaku wae disalabarkeun geus kakara ku urang diasupkeun kana kotak amal karasa ku sorangan urang masih yakin da urang ge moal ujuk-ujuk maot atuh gara-gara teu dahar poe harita sugan we berbalik lain sugan sing yakin we pokona mah yen lain ari nu ngadahar hak urang mah nya mun urang ngadahar hak urang insyaallah teu nanaon tapi lamun urang ngadahar hak batur eta bakal picilaka ieu mah ai datang bantuan paboro-boro pamiskin-miskin ai kita gawe mumul kumaha atunya kadangkala miskin teh sok dipake agul abong ka jelema miskin kitu ai usaha teu dasar lain kitu nu anu miskin teh kudu diaku ku batur oge ka ciri bahkan cek asana ka ciri teh kieu ye kaciri lamun manehna miskin kaciri tapi mainnya tetap digawe bakal dipikarunya bakal aya nu dikanyaah lain nih ngaku miskin bari jeung teu digawe teu daek usaha ayeuna di dieu ngumpul di dieu teh meureunan aya donatur nya meureun ieu aya donatur aya udunan aya sagala rupa mudah-mudahan ieu teh kudu nama diniatan
fa amma mal auto watako. Jadi mere atau mikeun hartan eta hartana teh dibarengan ku katakwaan, dibarengan ku takwa. Lain ieu mah sugan we anu tah jadi sugan anu we namahan, lamun di anu teh sugan we anu teh anu jadi kahayang sorangan we anger. Naudzubillah ini gara-gara medsos awewe poho lalaki poho yen maena teh boga salaki yen si lalaki poho boga awewe di imah majikanana simpen kieu gawe tuh kitu wah tiktokannya naon kitu naon perdosis sakit honda laku melayang bener tuh. Datang we budakna teh pek teh ngaganggu dedegungkeun budakna teh didegungkeun ari pek teh geus didegungkeun teh geus kasalahan kitu teh sugan teh dihapus lain ieu mah kalka dijudulan dasar anak gak punya akhlak loba nu kitu rumah teu Bu itu alhamdulillah anu henteu mah nya ieu nu rumasa geuwat hapus eta karunya budak dasar anak gak punya akhlak aya teh budak saha apanan budak sia bener teh aya lagu-lagu nu gampang ieu nyerep ku ayeuna mah gara-gara eta teh tapi teh nanaon teu nanaon pek teh teuing alhamdulillah kan ieu mun nini geus nini gaes-gaesan gaes aku lagi nyeuseum gaes OTW tadi teh OTW pengajian OTW segala rupa di OTW-keun OTW 2 rakaat teh sori tadi bari kitu rumah sameureun sugana OTW WC gitu tah tapi bener ayeuna mah sok pararoho lain pararoho atuh nya kalaka bahasa kabeh ge hayang ditinggalikeun ka batur padahal eta teh aib ieu mah ampun teh teu naon sih nya urang da resep lagu-laguna ngareunaheun bisa teu naon da urang tukang da urang mah komo tukang seni aku titipkan kalaka sok cik sok apa aku titipkan lanjutkan perjuangan bahagiakan dia kau sayangi dia seperti ku menyayanginya anu surat loba nu nyawer eueuh dan ku ikhlaskan pantas ku kakaraeun aing ngaji di sawer dengan lapang bola aku jodohnya bagus ini dulu ICTA lagu gitu arah rapanya cik ari solawat aing yakin aingnya tapi kan baik lagu bieu ganti soalnya
ya lagu bieu diganti shalawatna nu kela bisi salah ya na ya Nabi salam ya Rasul salam ya Habib salam sholawatullah alaika teuing ai teh kaharti ai dikitukeun bakal seurik lagu naon so istri lain kuna naon empek teh teuing mata kudu imbang lainnya mah kawas norek lilah we di dunya teh kumacek sorangan gilingan ye naon tadi wow hei boleh saja kau cintai dunia tapi ingat satu saat kau kan meninggalkannya sekarang atau lusa tua ataupun muda yang pasti kau akan modar juga. Heeh atuh da sok asana teh meureunam hirup teh meunang sorangan cik ina punten nya panya punten ieu punten tadi urang tuh di aki geus kolot aki teh geus kolot si aki tinggal geus kolot tapi untung keneh si aki nu geus kolot si nini nu geus kolot ya sabab pernah ngalaman si ari nu ngora nu kieu nu ngora nu geulis nu kasep tuh itu bakal ngalaman kolot hah cing sakali deui bakal ngalaman kolot hah aya nu bakal nu pede amat sing ingat hirup katungkul kupati maot teu nyaho di mangsa matak sing eling ka purwa dumadi purwaning urang ngajadi di mana urang ngasar ka mana urang balik kitu ceuk kolot ieu mah misangunahna we kasalaki sentak lalaki ngusep jeung ngusep gara-gara nu kieu patut oge geranya geus kieu teh kieu baheula keur mah kitu tadi geus mieu nya geus kikituan teh mah aing kain ka salakina inget jam 4 jam 5 balah makan cekasaran geus rek magrib can keneh datang nelponna teh disalhureun eta nada ibu nada ka salaki ieu mah beladi itu tapi lain di dia mah pasti aya Assalamualaikum eta salaki di mana kene saya hidung kata kasalaki kawas kasaha aya nu kitu aya tuh Allahu Akbar terima kasih atas kejujurannya di mana kene ieu nang judi ieu kene da tepi kene ieu tuh judi ieu di nanti ieu baju di ranau buru ira arek balik buru seteh
astagfirullahaladzim eta ka iya rek balik moal nya eta ya Allah ya Rabbi atuh pokona mabur balik eta lalakina ya Allah karunya teuing si lalakina sugante atau si awewe anu tadi teh sugante geus kitu teh sugante rek naon rek siap-siap ngadaguan salakina da ieu mah hanteu aya nu kieu ayeuna mah komo tadi teh dengan teh kalakah nelpon babaturanana sabab naon nyahun salakina pilih laeun kalakah kieu guys aya cengek teu asik aya bonteng asik nyeblak nauzubillah jadi lain beberesi kalau kayak gitu atuh lalakina karunya lalakina tuh rewas masih kumaha jam 8:30 coba nih kepentingan jabari hujan ngadirintik saeutik jabari kalau poe teh geuning eta teh kebon jati non karet jati teh karet keur kitu teh dina ieu teh dina main hawar-hawar ngadengnya aya suara tong tarik teuing tong geus kapentingan jaban tong lain kalkah tarik kalkah kalkah paeh di nyapae mesina pasti parem lampuna nyepoe meradong aduh aing kumaha Gusti aya nu ngaliwat ge aya nu ngaliwat cek urang mah nya euy jabani sora jabani eta teh rasa teh deukeut wae kan sora tong tarik teh kitu we tuluy tong tarik beuki muriding eta aya nu ngaliwat teh sarwong keur ngadorong motor sarwa bin ya sat ya itu bukit tarik bukit nggak iyo itu teh kalau ditanya teh barajeng tarik teh ngadorong teh aing malah nudin aing galen asal sarwa barang sieun itu be aing eta jeung tong beuki teh asa beuki deukeut beuki tarik kana santai iya aing tadi ningali kitu aing bojong rek menerkeun naon meureunnya menerkeun eta mah heuda ieu teh bisi kunaon rek dieu caangan ku HP-na cokot rek caangan pisan HP-na karasa ya kieu manehna rek ambek kumaha rek ceurik rek sieun oge kumaha da geuningan sora nu tadi teh datang tina TikTok manehna bukan dina TikTok mah bolak-balik Lin tong tarik teuing aya ngabaledogkeun beureun eta pasti ngali teh beureun aya nu coplok saeutik ikeun jadi anger sieun mah sieun anger lagi ieu teh datang ka imana Assalamualaikum eta aya nu nemalana nganu nemalana anger siga tadi salam lain sabeurkeun mah neng keur mah sawakna neng iya terus saya di payunan bumi buka panto buka we olangan tawe
awewe naon sih gitu bisa moron aing amak ih pokoknya aja dibuka teh geus kunaon tong api-api gitu eta kalalaki tong api-api mana kelaka minta setoran ih eta lalaki teu aya ieu ngan 30.000 Gus 30 jabane sapoe jeput mulanya sia nyaho aing oge iya duit sesaopan sianya tuh lah tong mandong sia mandong lagi gitu aduh dititain itu kok tamu nyuruh aing langsung sok nyokot jejer ti babaturanana useup bae ka isuk-isuk aku tuh rumah tangga kumaha rumah tangga siga kitu nya naudzubillah ini beda ari kahayang mah meureunna nyapa Pak punten nih mah Pak bapaknya resep beureunya ka istri teh nu solehahnya nu solehah nu lemah lembut apa nya Pak hei nya wanya hei apa hei hayangnya beureunya hayang heeh ari ieu hoyong jadi penghuni surga bidadari surga Allahu Akbar gitu kudu nama hayang lakonan ku sorangan cing bener apanya resep ke ieu beda deui jeung nu kieu mah nu penghuni surga mah jadi hiburan cek ngaji Roma Irama mana istri salehah hanya istri yang beriman bisa dijadikan teman dalam tiap kesusahan selalu jadi hiburan hanya istri yang salehah yang punya cinta sejati yang akan tetap setia dari hidup sampai mati bahkan sampai hidup lagi beda nu ieu mah awewe nu boga iman mah jadi hiburan keur salakina keur kulawargana oge matak bunga tuluy lamun siga nu tadi heuk peuting mana geus sore teuing beda bahasana Assalamualaikum Waalaikumsalam Ade mana kene oh iya adi dia nuju di tempat iya pada melan ngatu uy aku kangen tau atukeun bae da ka salakina boa-boa tara nu kieu oh tergantung setoran sigana mah di dieu mah ye naudzubillah ya Allah ya Rob kudu nama maksudna ye dengekeun supaya naon lalaki teh mineng ngarasa sono ka pamajikanana kitu kudu sono ka salakina engau ieu nu judamalkeun tong damel wae atuh nya diantos pokona namanya hati-hati nya tuh langsung lain balik sia naudzubillah gimana teh mohon mangga Assalamualaikum Waalaikumsalam kudu kitu lain wih langsung geus kitu teh ieu mah bebersih nungguan salakina datang terus mandi segala rupa
langsung make pakaian anu bersih lamun aya beureun osok di tamahan dibedakan bedak di blason di alisan di serau di lipstick bisi kurang sengit atuh make minyak sengit darek ngajemput salaki rek nyambut salah sih kunaon hah bayangkeun di kumah osok di poe tara baunana naon banan jadi inti nama kudu bersih jeung kitu lalaki nake bakal ieu teh geus ngabayangkeun ku sora anu tadi pamajikan aing nya Jawa ya. Tenang ya mah. Aya nu ieu geuning nu nyiap. Astagfirullahaladzim. Anger main namun tuling. Wasyo, gitu. Ayang uyung, motor gede. Sombong. Wajeng kieu ngadeukeutannya. Sombong. Hei. Boga nu kieu boga motor kieu kieu kayak susul deui eta susul deui di susul teh hei boga motor kieu teu teuing sebenarnya cek si lalaki nya jelema katilu kalina hei boga teu boga nu kieu motor bener pikir-pikir nah ditanya wae eta eureun keuna heula si eta mah ari geus dieureunkeun nyawa kurang labu eta nu mawa motor gede motor naon Kang kunaon atuh matakna hati-hati hati-hati lain sombong aing teh nanyakeun ari ngerem nu kieu kumaha sing horeng bareng motor menang ijem aduh atuh ngabantuan heula main mah deh ampun geus nya teh mangga cenah Kang abdi teh payun santai deui bajeng sholawatan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala bala'il mubrami innaka ala kulli syai'in qadir tulungi naon we po Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad pokona mah sholawat zikir tuluy keuna bahkan geus nepi-nepi ka daerah rada caang di kota eta mah lewat kota si lalaki ieu mah aya gogoda oge di kota mah pan lobanya gogoda di kota jangan lalaki ieu mah geus ada peuting teh sok loba gogoda di sisi jalan teh sok aya gogoda nya sabab loba awewe di kota mah di kota mananya di kota di sisi jalan teh sok aya awewe anu non awewe dewasa nu sok make baju adina udah lamun make baju manehna mah meureun pas ieu mah sakieu
bisa kieu kurang bahan mun adina berarti eta lohong oh si kayawan si kayung nauzubillah me pokona mah urang malah percaya da urang ieu mah kabeh ge ayeuna mah di dieu tinggal di dieu di kurudungnya di dieu mah nya di dieu mah dikurut di dieu mah balik ti dieu ledang oh diajar yang punya kena naon satik saeutik dan baik tuh ieu mah ngeunaan datang ka imah tek assalamualaikum waalaikumsalam reket buka pantot baik dah kasalakina tuluy ditawaran mangga cali heula bade cai kopi bade cai herang bade cai fuksu atanapi bade teh tubruk atanapi bade langsung nubruk teteh oh iya mah kanu ngarti wen ini mah cicing jadi hartina iya lungarana rumah tangga teh bibit-bibit kahadean nyieun kahadean keur di luar bakal nunjang kunaon kebersamaan urang jeung urang lamun urang ngadidik budak oge urang na bisa soleh jeung solehah budak bakal lahir anu soleh jeung solehah insya Allah lamun geus kitu meureun lamun geus kuat tina kulawargana oge insyaallah meureun urang bakal ka tatangga alus tatangga jeung itu nu hiji nu katuhu nu kenca nu hareup nu tukang kabeh oge eueuh kagorengan sabab naon urang dilahirkeun tina kahadean amin ya Allah ya robbal mudah-mudahan urang mah lain guna naon jeung tatangga ulah sini sangka si anu mah batur meuli tatangga meuli naon meuli kulkas 2 pintu manehna ngomong ka salakina si eta mah teh teh panas kitu lain kitu diwere imah saeutik oge kudu mah geus diimahan bersyukur lain ngabanding-bandingkeun jeung batu sabab naon da urang mah kuma urangna da urang mah kuma urangna jeung hukum Allah ge geus nangtukeun wala tuzzauna ila ma kuntum ta'malun moal aya balesan angin hasil gawe jadi eta teh hasil gawe urang jadi mau urang melakna ayeuna hare-harenya meureunnan moal bener kadituna oge tapi lamun urang giat poe isukan aya jawaban teh pasti anu hade lamun melak bonteng tangtu panen bon lamun melak cabe panen oge cabe melak hade tangtu hade mun melak goreng tangtu goreng eta mah lain Allah nu ngahukuman tapi urang sorangan ulah sok suudon jadi urang teh geus bener can ngalakukeun teh mudah-mudahan we nya cenah si Ohang ngomongkeun ieu siga nu heueuh ning ngomongkeun teh apaan tadi ge si Ohang mah lain ustad ngan ieu mah nepikeun pangalaman susuganan sajajan saet non sayat sakalimah sing jadi hikmah amin ya Allah ya robbal bisi cenah aya loba salah napatan benerna tadi ke ulah nyalakeun si Ohang atuh cenah aya tanyakeun ulah nanyakeun ka uing mah jauh di dieu ge loba ajengan nyapana kalau deukeut ulah pedah nu deukeut mah cenah eta mah cenah nu deukeut mah naon sing ngaranna si Kukut
disebutake siku lain kuna naon dan nu guna mah jang urang-urang kene urang boga penerangan ti para guru-guru teh insyaallah bakal guna jang urang nya si Ohang mah hampura udah si Ohang ge wani kieu teh tadi oge meureunannya lain rek ngaguruan lain rek ngatur hirup batur rek ngahukuman batur sabab dina Al-Quran oge teu aya saayat sakalimah pikeun ngahukuman hirup batur atau ngatur hirup batur dina Al-Quran ge geus diterangkeun saha nu macana eta nu bakal diatur jadi nu bakal dibacakeun deui ka diri sorangan nah urang geus pernah ngalakukeun ieu atau kumaha nah urang bakal tuluy bakal istiqomah atau henteu kudu tuluy ku urang digali jadi lain jang tepikeun ka batur wungkul urang oge kudu robah jeung urangna mudah-mudahan we nya heuh cenah da teu bisa langsung heuh boro-boro ibu da uing oge ieu teh keur diajar bongan kawajiban hirup di alam dunia hiji-hijina nyaet hiji nya salah sahijina ye nyata teu weleh urang diajar jeung diajar nu kolot diajar narima kakolotanana punten anu ripuh diajar narima karipuhanana nu beunghar diajar narimakeun kabeungharanana marukana beunghar teh meureun jadi anugerah henteu teh sakabeh kabeungharan jadi anugerah henteu bahkan bakal jadi paniksa atuh miskin cenah eta teh paniksa lain boa kamiskinan teh eta teh anugerah bakal leuwih deukeut urang ka Gusti Nu Maha Suci nyatana Allah Rabbul Ijati nuhun sae deui si Ohang mah da ngacapruk wae beneran siga kieu hampura da hubungan da heeh bodor kita ngomong kieu aing lieur lah heeh nu jelas mah sadayana sing salamet ya sing sehat barokah nah eta intina mah barokah yuswa sadayana aya nu aya panyakit sing didamangkeun anu ayeuna teh acan gaduh dama mugi aing pagetot pasihan dama amin dilancarkeun usahana amin disehatkeun teh sehat jasmani rohani amin ya Allah ya Rabbal maka dari itu ti urang ulah kade ulah poho sholawat zikir tetap manteng ya Allahumma sholli Allahumma sholli wa
sayyidina Muhammadin tibbil qulubi demi menyambut enjing urang sadayana dina pesta ulang tahun kemerdekaan Indonesia anu ka sabaraha 77 sadayana di luhur bukakeun dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.